catch 'em all. Mau Main, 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 main. Main. Geus puting. Nah. Ini mana? Tuh. Ca. Ya, ya. Kamari rokok di dieu leungit. Ini HP. HP. Heeh. Sahanya paling bawahnya. Oh. Jurig, wah nya Ya. jurig udut. Ah, sama ini apa? Basa uing kamari teu dituluykeun ka dieu. Oh. Manggihan tuyul. Gimana? Aing teh. Nya tuyul udut, mun duit. Nana. Ah. Bawa duit ge eueuh heueuh mah nya. Eh, Oh, main, main, ge. Main mana? Duit, duit 5.000 eueuh tuyul. Ah. Tuyul ieu mah nya. Oh, ya, ya, ya. Bawa Eh, eh, main, eh, main, main, main. Ya, ari kamari teh di mana kepengen tuyul teh? Jadi tuh kandang domba. Aku tewak lah. Ah, Nah, tuyul, tewak tuyul. Ya percaya. Nah, tuyul. Ah, Abi, bisa tewak, abi, abi. Oh, Geus serem sia teh. Ayo, bang, ayo, bang, ayo. Ah, Ayo, wah, abi. Ayah, ayah, ayah. Sieun ah. Bin, aya teh bagian ngarona deui. Astagfirullah, nya hilap. Ngarona ayeuna teh nya. Kampus ya? Ayeuna ya, tarik mah. Ayo ah. Di daragoan barudak di ditu ya. Ya, Yuk, Pak. Nah, sok ke tengah. Karena aya kopi-kopi wae di ditu. Heeh. Ku abi urang ngasupkeun kana botol aqua. Hayu hayu mentana gerden tuh. Kabur. Biasa, biasa. Ada ulah kabur saurang, ulah kabur saurang, kabur. Moal atuh mah nya ustad aya kabur. Ayo. Duh, aing ka warung jauh-jauh sampai anjing teh eueuh kopi nasi aing. Ah, tuh, naon cum? Wah, jurig. Ih, kabur. Mau, tewak orang kepung kajian ke sararea tuyul. Kamari urang di ditu. Ayo ngomong geus guyur coba. Manggihan tuyul. Anjing barudak. Pokona mah leutik tah. Ayo tuh, Mang Peang. Aku Mang Eben ge jeung HP-na eueuh leungit di bawah. Ih, kena teh urang ala we tuyulna yeuh. Aku arek nu newak kena ngaduk we. Loba ngadoa aya mah loba tuyul ieu. Urang di warung. Wah, bener. Ngolebat tuyul keluar. Hah? Ngolebat. Bang Teang atuh. Ayo, ayo, ayo. Ayo, ayo, ayo bagi dua. Sieun enggak bener. Ih, dua-duaan we. Dua-duaan bagi dua we. Sieun sieun. Kurang mantap deui. Angkot mana euy? Kurang mah hadeupna. Bah itu. Masa tuh urang ka dieu. Oh, cari yuk. Urang ka ditu. Iya, iya, iya. Dia bagi promosi urang ka dieu, mana ka ditu? Yuk, urang mana yuk? Ka ditu we. Ditu. Urang ka dieu tuh bae. Wow. Yeay. Hah? Nah, barudak gararaneng we kieu. Boa-boa aya bangsat atawa aya tuyul deui nya. Yah, lain kempong ka belah ditu. Di situ ngalawan naon gitu. Eh, sia. Ah, kok barudak kena naon gararaneng. Eh, dah. Tuyul ditutupan si aya bangsat. Aya teh terus tuyul, tuyul dan Mbak Yul. Manggil euy ngarona heula sakedapnya. Mah barudak teh gararaneng pisan belah mana tuh? Tah, aya naon gara naon gararaneng. Tah, ieu. Urang teh keur ngalse. Oh iya, na ek neangan tuyul cak ditewak. Hah? Bukannya beunang. Di mana? Aya ngolebat si Dani tadi. Waduh. Pangateangan. Tuyul. Keun bisa aya ditewak mah. Wah, aing mah teh sieun ku tuyul. Heeh, ieu tewak. Teang. Heeh. Siap. Belah mana? Ngolebatna. Belah ditu cenah. Ayo. Ayo, ayo atuh. Teang. Ayo, ayo. Timbang. Bang, bang, udah leutik asup keluar, Bang. Mana mana? Tuh anjing. Cicing, cicing. Cicing ulah panik. Semua masalah terasati. Nya sok kumang atuh kumang. Tong panik cicing. Oh sok sok buru atuh. Ayo diala, diala, diala. Buru. Cicing itu maneh teh. Aya naon maneh teh rariweuh kitu. Urang tadi manggihan tuyul ngolebat kitu. Asli na, ka imah kosong. Kadinya. Yo, bieu teh kucul-kucul set. Teang. Teang nah aya Haji Ubin. Ayo tenang, semua masalah selagi ada AA Obin mah teratasi. Ayo. Ayo. Tenang, tenang, jangan panik semuanya. Aing asa kurang percaya ka ular ieu. Bisa gitu nya. Ah, tadi mah tadi ieu asupna teh, tuyulna teh. Awas mun kabur, mun anu kabur sok. Heuh, pecah iman orang Assalamualaikum. Tenang, tenang, jangan panik semuanya. Tenang ilmu teh. Orang balik ah sieun euy. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Ini hantu mempan anjing. Mana baru dah? Kabur dah lu. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Iya, bisa dibuka deh. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim.